doakan pisan ku mama sing giat diajarna biasa ngangkat derajat ibu sareng mama. Amin ya Allah. Ma, kita bokol. Kira masih bapak bakalan 5.000. Kun atuh kasep saaya-aya nu penting angkat ke sakola mah niatna nyiar ilmu sanes kana bekal. Di si mama mahina 5.000 zaman kiwari. Begitu nyali bahat cecep ke bekalna 20.000. Kun ulah sok nurutan batur, da batur mah beda kayaanana sareng mama, jalani we di rumah saaya-aya. Cep, kupikeun abi cari si mama, tinggal batur, aya teu dibekalan. Hei, ya kan berangkat nyawa, terus tabung 5 teman. Nun, Pak. Ayo lah, sebagai untuk salah main gamenya, untuk salah salah. Ih, bapak berani itu aku cewek. Gerain cecep, hari waktu kita tanah nawar oke. Hari waktu mama, lalu berarti cicing 5 aja cari kami mau. Hari waktu punya henteu nyawa pek teuing, mane nu jadi budak sih kudu nurut ka kolot. Cecep, ya. Kalau siu, naon mana baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi barudak ngaji nama atau lancar. Mudah-mudahan sing barokah jeung manfaat kanggo urang sadayana keur jaga di akhirat. Amin, Pak Ustaz. Pak Ustad bade nerangkeun sakedak tentang akhlak ka ibu ramah. Jadi orang kudunya akak kolot anu ngurus orang tiletik nepi ka ayeuna geus gede. Kanyaahna ibu jeung bapa mah teu bisa diukur makina naon saja sanajan budakna bangor ge da angger kolot mah nyaah ka anjeun nu jadi budak kudu nurut utamana dina bahasana kudu bisa ngabedakeun antara babaturan jeung indung bapa. Nah mun titah kudu daek ulah ngalawan. Pak, kumaha mun indung sok ngabanding-bandingkeun jeung teteh? Ari ngabandingkeun kana kebenaran mah teu salah. Berarti kalau cecep teh nyaah ka cecep. Tapi Pak, semua mah ka abi sok sacarek, tapi amun masih teteh sok bagus. Cobian we mun mamah miwarang sok ka cecepna kedah nurut. Pak Ustad gini da apal mamah cecep matak nyarekan ge berarti cecep anu nurut kasih mama. Pak cecep ngomong salah. Oh gitu. Apa artinya rumah mata si cecep bae? Aya nama mun leuwih ngaos nyuhunkeun cecep kudu nyuhunkeun kahampunan ka Ibu Rama. Bisi aya salami ieu aya cariosan anu matak nyeri ka hate. Cekap samet deui barudak mudah-mudahan janten pelajaran kanggo urang sadayana. Ma, udah setiap kita tersebut mengenal bapak tersebut anak-anak yang tersebut dari bapak. Mun bager mama di hapun terbesar saja mama teh nyanyi karena sikap cecep tapi dah mamanya akan cecep teh.
gitu ya Cep. Cing karunya tuh kasih mama, terus ngurus Cecep alir. Cing karunya ke mama, ke bapak, terus ngurus Cecep sampai ke Agung. Mama sarang bapak mah, yang jantan Cecep, sarang nenek teh dari jantan Jami, soleh sarang solehan. Nenengge hapunten mah, Pak, rencana bagi aku ayeuna kalau bapak sareng mah. Tapi insyaallah kapayeuna mah deui teh sareng bapak urusan bapak. Mama, Cecep sarang nenek teh kena jadi Jami sukses. Amin, Kena jadi Pak. Jami anu soleh sarang solehan. Amin. Tapi ingat ya, kudu belajar ceria. Mama sareng bapak mah kerja sareng bapak rukun ya.